Ma kullu ma yatamannal mannal mar'u yudrikuhu tajririyahu bimala ma la yashtahi sufunu. Ma kullu ma yatamannal mannal mar'u yudrikuhu tajririyahu bimala ma la yashtahi sufunu. Teu saban cita-cita eta akur jeung buktina, sebab loba nu geus jadi bolai deui bolai deui. Kitu oge nasib diri syair kisah pribadi, jadi obat anu patri pikeun hati anu nyeri. Hiji enjing abdi resah margi bade akad nikah, lain resah bade nikah ngan sieun aya masalah. Kabingungan kahariwang, kasian kabeh daratang, teu puguh dina lamunan, karesah kabayang-bayang. Waktos mulai rada siang, nyerelek henteu kabandang, gelisahna kin teu tenang, kasieun makin terbayang. Reuwas ngaretakeun diri, memecah gelisah hati, ikhbar ti calon istri sakedap deui ge dugi. Meuni rereug raraosan, hate mulai tenang pisan, sagala persiapan tos beres indah dipandang. Pelaminan tos meneran, baju pengantin tos pasan, abdi siap nikahan, hoyong kobil tu ucapan. Tabu 10 waktosna can katinggal hiji tanda, aneh pisan nu karasa, rombongan tacan dongkapna, mung mantekeun kayakinan, ngadoa taya lirenan, sing teu aya kajadian nu teu pisan diharapkan. Dongkap pun ibu jeung rama ka kamar pengantin kula, dengan soca nu berkaca, nangkep dekep ku tarikna, ngagenggeuik ibu nangis salira katariis, seolah batin teriris, abdi bingung ngiring nangis. Pun rama ngusap mastaka, bari ngucap ka kaula, anjeun kedah tawakalna, nampi kodo jeung kodarna. Teu paham kana ucapna, kaula balik narosna, aya naon saleresna, naon anu terjadina. Bari nangis sesegrukan, ibu enggal ngawaleran, ngepel tarikna panangan, seolah ngiring nguatan. Nembe pisan nu ngabaran, rombongan anu di jalan, mobil panganten tos deket, tabrakan teu salamet, asa karuntuhan jagat, asa kabentar ku kilat, asa ngimpi sakolebat, dunia asa kiamat. Rek lumpat hayang nyusulan, ngan ku ibu ditatahan, pipi abdi kabanjiran ku cisoca kasedihan. Ngajeritna ieu mana teu kuat nampa musibah, raga leuleus henteu pasrah, teu kiat rek laku lampah, soca teu kiateun deui, ngaluarkeun kana cai jasadna calon istri, dijajap langsung ka bumi. Geuning kieu riwayatna abdi jalmi nu doraka, ngahuhuleng mikirana aya kana sabulana, sampai ka waktos ayeuna abdi banget traumana, kur bisa manjatkeun doa hoyong damang saenggalna. Mugi Gusti ngabagyakeun anjeunna nu dikuburkeun, ku Gusti sing ditempatkeun dina tempat diridokeun. Ieu pangalaman abdi sing tong kaalaman deui, hari nu dinanti-nanti kalah musibah terjadi.